Mawon ngakon ujang, ujang sorangan. Padahal beja ka ujang, ujang dong. Mah, itu mah ujang di bawah. Ah, aduh. Ujang yang mama tuh mah. Ah, ma. Wow. Aing yang mama tuh mah euy. Aduh aing teh diparaban si mama aing cul we kos ka ucing ka aing teh. Ma atuh ma. Oh, pejet. Apa ku si Eteng tadahar aing. Piring mah anu nya euy. Oh. Ah. Aing ka si Eteng aing ka mama. Euy, kertas mah euy. Ah, tuan ah ge ka obet ah, baca aing. Aing. Ah, aing jeung saha atuh cenah paili ke kumaha obet aing obet teh kieu aing. Cenah nu mana nya euy. Udah mah bawa ujang, da ujang bagus, ujang hayang emam, wong nu mere. Teh, teh, teh. Aing botong puri, hayang emam. Teh, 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 teh. Aduh, teh teh euy. Teh. Ya. Aduh, atuh ujang tulungan teh yang emam teh. Naon? Ujang hayang emam yang. Eueuh, can asak, sanguna ge can asak. Ah, atuh ya ujang hayang emam. Eueuh, eueuh, can asak. Ah, aduh kumaha ujang paeh tuh mah. Bae kari ngubur we paeh mah. Nya teh kayak dibandingakeun teh galangna. Eueuh, wuh, ke isa. Sanguna ge. Ieu baca teh si mah teh. Ah, meni hoream lieur bawa we ka obet kitu. Eh, teh baca teh. Lieur ah, bukan maneh da. Botongor. Si mah teh lieureun ku maneh. Ujang. Da maneh botongor. Nya cek cek ujang oge sae. Si mah jadi we indit. Wah. Heeh, da lieureun ku ujang. Nah, jangan jak ujang. Oh, da mungun. Aduh, ya gua ini gua. Bawa gitu ka obet, ah liar. Ada obet, obet aya. Teuing. Jeung senal eta pahili. Ah, nan eta aya eta. Itu gede kan. Kenca katuhu. Ah, bae ujang. Aing aduh kumaha ujang hayang nyatu aing. Paeh ujang, mun ujang mah sok aing. Aing tuh ngunci mah aing. Daya bangsat aing. Ah, obet aing ah. Obet aing ya bet. Obet, obet. Ieu godaan ieu. Ieu ieu undangan ieu urang takol kieu sia sudah ujang kitu. Ah, aing potong. Ah, rusak maneh mah. Ah, eta nu Resot. Ah, rusak maneh mah. Ya, iya iya ho iya awakna mana iya awakna. Pas ujang nih awakna pasang si ujang gitu dah. Ayo ujang. Iya gitu. Iya gitu. Tah. Heeh, mas alus. Nah, dua. Sok. Ini pasangkeun atuh. Itu kan hese pan dicepengan tuh. Ah, euy, Bagus alhamdulillah. Aduh. Duluan si ujang udah. Aduh. Ah, sukses ya. Oh. Ah, mah tuh mah. Bet. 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 Mas ujang keruan. Bet. Woi. Eh. Bet. Aduh, ayo bet. Bet ujang kumaha tinggalkeun bet. Ka mana, Mak? Teuing mah. Mana ke mana Mak ujang ke mana? Bet buka bet. Ayo jauh. Ujang, kunaon ujang, kunaon? Ujang nungkeun nyatu teh dipasihan ku si Ete. Saha teh? Si Ete. Naha? Mau. Was. Was. ujang to. Kan iya iya. Naon? Baca bet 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 baca bet. Bet bet baca bet. Man aing teu bisa maca. Hah? Teu bisa maca urang. Bet atuh obet mah. Oh, sajeng mah teu bisa maca. Hah? Masih alik lah, teu bisa maca henteu teu bisa. Oh, ah, urang keur main ieu. Tah, tingali tingali tingali. Ieu tingali ieu tingali. Ya, alah. Dadah. Aing alik teu bisa maca urang mah. Li, baca li. Naon? Baca. Masalah naon li? Bacakeun. Waduh, ieu mah. Sok li, baca li. Naon li sia naon dengekeun. Ujang. Nya, nya ujang, ujang. Payahna mah teh angkat heula ka Bandung. Aduh. Ujang teu dicanak da ujang mah bontongor. Nya, nya cek cek ujang oge ujang mah bontongor. Bontongor bauna. Mantek teu dibawa ku indung maneh, da maneh mah baong. Tang bontongor. Heeh, mantek teu dibawa ke Bandung tuh. Di Bandung teh satauneun. Anjing setahun euy. Rada gelo. Ya, si mama setahun gitu. Heeh, maneh Sia mah setahun atuh. Setahun atuh karek sapoe ge wah nu mere dahar komo satahun pisan mere dahar. Bojor maneh. Tah ieu tuh aya deui tuh. Lamun erek dahar. Dobet, dobet. Setahun atuh. Naonkeun atuh? Hah? Dobet atuh. Nah itu, lamun erek dahar jual we tanah anu na emer. Wah, heueuh euy. Heuh tanah saemer. Bet dua, bet. Saha Hah? Saha? Ngajual tanah saemer ka saha? Wah, hah? Ka saha ngajual tanah saemer ka saha? Aing mah ka obet. Wah, bet. Ada mah payu seemer mah. Hah? Mah payu. Wah. Tah jadi tuh, suratna wayahna we jangnya sing bager engke ma uih nyanak nyanak ieu non nyanak oleh-oleh kangge ujang kongkorong nu gaya. Ari oleh, ari oleh. Gaya. Gaya oleh-oleh. Gaya eta. Kayak nyanak oleh-oleh nu gaya. Apan oleh mah eta tetangga. Eta mah ngaran jelema. Mah nya ari oleh dibawa, ari ujang ke dibawa. Atuh tanyakeun kasih oleh ji. Pemainna baung, ketongos, tidak tahu kumaha teh. Manehna baung. Umur. Mah aduh mah. Was. Ujang hayang nyatu. Was, eta teh jual tanah cenah saemer. Cenah saemer tanah ge. Sangu. Aya eueuh. Oh. Lanceuk maneh teh dibere. Tuh. Aduh karunya euy. Waduh itu mah be. Semoga. Kumaha itu ada hah? Kayak bareng di urang bareng jam barengkeun. Uut. Ah, obet mah, obet, obet. Jang karunya ieu indungna ka Bandung. Was aing malu jeung maneh. Ah, Atuh Was. obet, li atuh li. Li, aduh, ujang milu atuh li. Ah.